Alhamdulillah baraya ya teh karek depi itu katongoh ya tuh berat-berat ya cenah dibawa we cenah lamun teu butuh mah cenah dahar hoream berat cenah baraya ya aseup lah baraya ya tuh tuh ieu keur proses nyieun areng cenah baraya tuh tah kitu prosesna teh nyieun areng teh cenah baraya 10 poe cenah ieu teh hayang jadi areng teh cenah baraya tuh tah sing disararehatkeun we nya kasadayana lah utamana mah tah cenah kalau tukang ngarang lah cenah sing semangat cenah sing sehat lah cenah wassalam we nya kasadayana lah urang gaskeun deui cenah baraya ayo barudak